Di sisiku hati rasa anu sahdu anu rindu. Ku yakini di semua perasaan, tetapi hatiku malu untuk mengat. Ini apa? Tepuk tangannya mana? Yang tepuk tangan persis taman kanak-kanak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daramang ibu. Alhamdulillah. Abah damang bah. Teh aki-aki ngajajah memang digigir. Tapi resep keningan ningali emang bi semangat ka ieu tempat bari gegeber dahareudang. Mudah-mudahan nusumping ka pangaosan rezekina sing barokah. Rezekina berlimpah ruah. Nu can kabeuli bisa kabeuli sawah. Pergi haji mangkat lagi ka Mekah. Eci hoyong teh ka Mekah. Pengen ke Mekah pengen. Geus boga duitna. Oh, ek ojay berita. Mudah-mudahan sing nasib ziarah ka Mekah sareng Madinah. Amin. Tuh hadir di pangaosan walaupun pada enggak saling tanya, enggak saling sapa, saya doain yang pada punya hutang biar lunas hutangnya. Anu pangkeunceungna panggedena hutangna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila kamu di sisiku hati rasa anu sahdu anu rindu. Ku yakini di semua perasaan, tetapi hatiku malu untuk mengat. Ini apa? Tepuk tangannya mana? Yang tepuk tangan persis taman kanak-kanak. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah wa ba'da tahiyyah qala ta'ala fi ayatihil karimah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mani lulus upingkeun pangaosan teu paham oge kenging pahala. Amin. Ditambi deui pahalana ceu pami aya nu ngaos diwaler ku kalimat thayyibah Allah leres teu. Aya nu shalawat diwaler Rasulullah alaihi. Kalau ada yang ngaji dijawab Allah, yang shalawat dijawab sallallahu alaihi. Lamun aya sinden ti karawang nembang karak dijawab tobat. Piraku aya sinden nembang dijawab alo. Yuh, biar semangat, biar kompak, saya komandoin. Pak, tangan saya ngepel berhenti, belum ngepel terusin. Setuju? Cobian heula. Allah. Yuh. Mustong panjang teuing. Karunya aki-aki bisi ngapun. Wa may yu'azim sya'airallah. Fa inna min taqwal qulub. Terus dan ngepel. Yang gue satu ungap meni maksakeun. Teraskeun, gak usah teraskeun. Terusin. Oke. Sadaqallahul azim. Nedah hapunten sate acana ka para kiai alim ulama asatid dan ustazah, para pimpinan majlis taklim yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat. Mudah-mudahan guru-guru urang sadina dipasihan kesehatan. Amin. Wabil khusus Neng Ajijah dipasihan absen. Yang terhormat kepala dekem. Geningan dekem. ODKM meureun mah muni dekem. DKM Masjid Al Hidayah Bapak Kusna SPD anu mana? Yang geus aki-aki ini. Doakeun mudah-mudahan sing panjang yuswana. Amin.
Teh Hilap juga turut hadir, Bapak Camat Talaga. Anu mana Bapak Camat? Tinggal di Pak Camat, anu sakitu, kasepna. Sakitu-kituna. Orang doakan atau enak mah jadi camat, ending mah jadi bupati, amin. Dari bupati jadi gubernur, amin bu. Kagok Pak Camat tong jadi gubernur hungkul ke jadi presiden, amin. Pak Camat Talaga jadi presiden, Neng Ajijah jadi menteri desa tertinggal. Orang katinggalin, wae meureun. Mudah-mudahan kenging aparatur pemerintah nu amanah, amin. Teh Hilap juga turut hadir Bapak Kapolsek Talaga. Iya Pak Kapolsek teh, osanes. Gedingan disebut jadi Kapolsek, iya sih iya. Oh alhamdulillah sugeng teh salakina Inul Daratista. Saya kumisan Pak Adam, alhamdulillah turut hadir dari kepolisian ya. Turut hadir, iya orang mau ceramah meureun loba amat iya. Bapak Kuwu Mekara Harja, Bapak Cucu. Anu mana? Alhamdulillah. Bisa aki-aki, bisa dua. Turut hadir Bapak Lurah Mekara Harja, Bapak Nono. Anu mana Bapak Nono? Ah, oker kii. Oh, bataan Allah bituli hayatih. Kita doakan ya aparatur pemerintahan kita biar jadi aparatur pemerintahan nu amanah. Amin. Ya Robbal. Teh Hilap ka para sesepuh-sesepuhna, karuhun-karuhunna, jeung dedemit-dedemitna. Hey, piraku aing dedemit di dieu. Alhamdulillah pendak Mang Bi ieu Neng Ajijah teh ieu, geulis teu. Nya piraku ka sepa. Tingali cenah Neng Ajijah pernah aya di aksi Indo dengan dukungan caranya ketik aksi spasi Ajijah kirim ke oh enggak SMS teu. SMS teu. Oh, pantesan orang kasenggol. Tapi alhamdulillah ada hikmahnya Pak Tepang sareng Bapak Ibu di dieu tah kitu ece sumping ka pangaosan daripada imah lalieun, leres teu. Perlu bapak-bapak ketahui ibu-ibu teh loba beulieun jeung bayareun, leres teu Bu? Komo ibu-ibu mah tukangan ngaji. Mane kenceng pacama tuh nganjuk-nganjuk we. Patak ngaji oge keur neangan doa. Beraku keur ngaji neangan duit. Da ustazah ge sok butuh dukungan atuh. Mun teu sopan teh duit. Patak mampang mempeng bae sumping ka pangaosan jadi ajang tali silaturahmi abi pendak sareng bapak ibu di dieu. Mi urang teh kudu rajin silaturahmi peh panjang umur loba dulur. Ieu mah duit jeung duit pikiran teh. Atuh Neng Ajijah mah kumaha teh mikiran duit emang kunaon isukan sok datang ka imah saha emo. Sisirian, ayah emok tapi kan dia ayah Pak Camat, kue Senen, emo kue Salasa, emo kue Nondi, ce tuh Rebo, jeng Kemis iya mah korban bang, emok sih gana tuh iya awewe anu sok emok mah kudu dicek cekelan, lengena bawa ke pangajian ce ce mah dicekek cepaeh batur merenan. Alhamdulillah turut hadir dalam rangka tasyakur bin nikmah peresmian Masjid Al Hidayah Blok Sukamukti. Pak Bu Abi Badinaros, ieu masjid nu Neng Ajijah sanes. Anu Pak Camat sanes, anu Pak Kuwu sanes. Ieu masjid anu gaduh urang salerea mentakan punten nitip abdi mah. Jangan sampai ieu Masjid Al Hidayah ngalahkeun Masjidil Haram. Kumaha kitu euceuk? Ye, Pak Masjidil Haram di Mekah di Madinah mah leutik. Saking leutikna jamaahna ngebludak kaluar. Di urang mama, ya Allah masjid lega keneh etap safna cuma ayat satu baris pungkul. Unten, Abi Badinaros, ibu suka gak cium tangan sama suami? Suka cium tangan sama suami? Suka, bapak pamitos Jumatan si ibu cium tangan tuh. Si ibu cium tangan tuh. Dok si ibu teku marik cium tangan yang Ajijah bapak lagi untuk ke masjid. Mentakan namun si bapak terdekin ke masjid gantian manu ke masjid. Etamu kena berikan ke si bapak. Ke si bapak arek sholat emu kena ayak kumisan atau mirip pura-pura ninja. Ya Allah di awal mukadimah di awas tina hiji ayat. Wa mayu azim. Kapaksa. Wa mayu azim sya'air saha jalmi nu ngagungkeun syiar-syiar agama Allah Subhanahu
maka ia datangnya dari ketakwaan hati. Alhamdulillah. Peresmian masjid diayakeun pangaosan tingali ece panitia mah sagarupa diayakeun ba pake nyewa ten, nyewa pang, mencit dom, mencit sap, mencit anogen. Anu gedut geus dipencit ieu mah. Daru masa urang mah loba dosa mah keur ngaji oge sok loba hulang hu. Pikiran hu. Komo anu gedut sok loba hi. Urang keur ngaji sok loba hi. Hilap. Mun hitut melekpok segala teh. Tapi punten ba, jangan cuma dijadikan acara seremonial biasa ngaresmikeun masjid. Hayu puludan ngayakeun rajaban teka tinggaleun. Tapi kunaon ece jeung tatangga pasea wae. Jeung salaki camberut wae. Jangan dijadikan acara seremonial biasa. Ambil hikmahna apa? Lihat pribadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abi bade naros, Mang, Bi, ari Kanjeng Nabi kata tangga koret henteu. Pelit henteu. Henteu Abah, Kanjeng Nabi mah nyuruh istrina masak, banyakin kuahna, bagikeun ka tetangga. Naha beda jeung urang? Boro-boro daek berbagi ka tetangga, tetangga boga kanikmatan saeutik riweuh naudzubillah. Tetangga meuli hordeng anyar, urang bengek saminggu. Meuli kulkas anyar, urang milu asup angin. Hayang dikerok ku salakina lain beureum jadi gambar kulkas. Sakitu karek meuli hordeng meuli kulkas, komo teh lamun meuli mobil anyar, bodar kayaknya tuh. Jangan terlalu cinta dunia, Bu. Semua anaknya bakal mati. Orang kaya mati, orang miskin. Raja-raja, rakyat biasa. Pak Oda, Mak Ici, Pak Kuhu, Ajija. Ayah kena. Pak Kuhu nyeretek wadah. Atau arek bapak tihela, abdi panderi kajet. Arek abdi panderi, emak tihela. Kok sarwa kena? Yang penting kita berdoa meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Amin. Ya Robbal. Abi diijazah kupun rama. Karena perlu bapak ketahui, saya ini putri dari bapak saya. Oh nyahe. Putina Ki Haji Obay Sobarnas. Neng, watoskeun ka jamaah. Siapa tahu bisa diambil ibrohna. Kunaon pak, ayah hiji jalmi usahana bangkrut. Pamajikanana camperut mak. Hayang usaha, teboga modal. Hayang nginjem, ewenu percaya. Akhirnya tuh orang putus harapan, datang ke satu dukun, pengen jadi orang sakti, mandraguna, totosane, bojane kulit. Di bejaan ku dukun, ya, mana lamun hayang benghar, datang ke hiji kebon. Engke di kebon amprok jeng jin, eta jin bakal merek maneh ka bengharan. Datang pak tuh orang ke kebon, amprok jeng jin, ngagak-gak eta jin. Aya naon lurah. Mana lurah nak? Hayang benghar jin, naon cek jin teh kaget, ana ningali, boro-boro lurah, hayang benghar, hayang kita gablek imah-imah acan, care di kebon, teboga bantal, teboga kasur, tu orang gak putus sarapan pak, datang ke salah satu stasiun TV, hoyong di rukiah, iya macana teu bisa usaha, karena ada 7 jin bersemayam dalam dirinya, ha? 7 jin. Bu, dirukyah jin ka hiji, jin ka genep ka luar kabeh. Tinggal aya hiji jin hese tedekeun ka luar, gedengan tedekeun ka luar, jampe-jampe mantra-mantra. Ternyata 6 jin yang dirukyah berbondong-bondong datang deui. Gedengan datang deui, ieu ngabejaan dukun, percuma ngajampe-jampe jin eta mah. Emang kunaon sih jin eta mah budeg? Gak ada jin yang sakti, Bu. Celanana we diinjem, moal ngambek ieu. Celana jin? Ya, dipada loading. Tapi jangan kita menyepelekan karena mereka sama-sama makhluk Allah subhanahu. Artinya apa? Walaupun kesusah hirup, kesusah ekonomi, jangan sampai berpindah akidah kita tetap kepada Allah subhanahu. Bukankah kita berikrar unggal dintena? Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadar rasulullah. Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah. Abah ayah kemana nyawer? Oh, keberangan. Aki-aki nyawer. Nuhun. Nuhun, alhamdulillah. Dan yang ajijah disawer. Bapak ikhlas, nyawernya ikhlas.
Abdi mah era Pak Camat disawer tara biasa sakit. Ini saya sisihkan untuk pembangunan pondok pesantren di Surajul Qori, mudah-mudahan manfaat. Amin. Geus tenepokeun ka dieu bisi dicokot ku tukang sound system. Abah Wios, enggak usah ngangge lagu Wios. Boleh ngajinya pakai musik. Bilih aya nu fanatik bae diharamkeun. Beuceu, lamun seni diharamkeun, lagu diharamkeun ngeunaheun moal. Moal. Boro-boro muka baso, muka baso. Musa bako. Bah, imaman di masjid tong dilaguan dan diharamkeun teh moal ngeunaheun cobian we. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim, ar-Rahmanirrahim, malikumidin, iyaka nabudu wa iyaka nasta'in. Ihdina suratul mustaqim, suratul lajin, amtalahim, gurmangtu, bi'alahim, waladolin, cek makmumnya, amin. Dengan seni hidup lebih indah, dengan iman hidup lebih terarah, cok, digacok, kali gacok, cocok. Yang penting isi lagunya tidak dampak lupa kepada Allah subhanahu. Seperti yang dikhawatirkan oleh Imam Nawawi dalam kitab Sulam. Urang mah kieu we bah ngajina, hoyong nyanyi hayu, hoyong seuri entong ditahan. Ke nahan seuri gogondokeun sagede helm. Ieu mah sok protes arek naon cenah ngundang ajijah, pake nyanyi, pake disawer. Manehna ngomong kitu sababna manehna teu bisa nyanyi. Kitu lah. Hidup tanpa seni hampa rasanya. Betul enggak, Bu? Tuh, Mi Haji, di Mekah, di Madinah ngaimaman palaranjang. Yasin, Waqiah, Tabarok, tapi enggak berasa pegel karena pakai seni. Ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Amin. Padaku ke salat alus. Ah, Neng Ajijah tong ngomongkeun Mekah atuh, emang kunaon sih gek diuk da cangkeul. Mama Iraha meureun mangkat ka Mekah. Ya, jangan berkecil hati, Pak. Urusan ke tanah suci bukan urusan kita yang mau, tapi siapa yang mau? Allah yang mau. Bukan semata-mata duit banyak sawah lega, Pak. Tahun kemarin 26 orang, satu orangnya 260 juta haji furoda. Kata Allah belum takdirkan berangkat, belum jadi ke tanah suci. Betul apa betul? Haji mah ayat tilu ceu, ieu kahiji linasab, karena keturunan. Makna beunghar, incu anak incu dia berangkatkeun ke tanah suci, tah haji linasab karena keturunan. Ada lagi lil kasab karena usaha. Di Kerawang aya mah tukang kangkung. Tukang kangkung bisa makat ke Mekah. Cing orang teh jeung kebon-kebonna dijual. Ada lagi lil nasib, emang udah nasibnya. Jamaah mah tadi pajak arek berangkat ke pengajian lewat jalan raya, Gusti katelum berangku mobil. Dikumpulkan keluargana, Bu Haji, saya tanggung jawab Bu Haji, entong laporkan ke polisinya Bu Haji, naon cakat uka tabrak teh, entong sebut haji atuh, urang mah encan haji, ho encan haji, encan. Seketika itu Allah gerakkan pintu hati, nak diberangkatkan ke tanah suci. Tuh, mak, mentakan hayang kamakah, jalan raya gede kene. Ho katelum urang tebrak. Mudah-mudahan sing nasib jaroh kamakah sarang Madinah. Amin. Ya Robbal. Kak imaman teh pala ranjang ya, Bah. Yasin, Waqiah, Tabarok. Pindah ke Sukamukti. Subuh-subuh, aki-aki, wehuntuan. Usholi fardo subiro kata ini, ayyuhu akbar. Lah boro-boro Yasin Tabarok, Pak Camat, tabat beres-beres. Tabat yada, abilahabi watabat yada. Abilahabi watabat yada. Abillah bi watabus aki-aki pikun mak pindah suratna inna a'tayna kal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna a'tayna kal kautsar fasholli li rabbika wanhar dicolek ku incuna bah burat tong geus beurang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kagolep ak todar kabeh. Ini apa mananya siapin anak-anak kita jadi generasi Islam di masa yang akan datang insya. Ece hoyong tegaduh putra bisa ngaji. Hoyong gaduh putra jadi kiai pasantren teh. Nah, tong alergi ngelebetin ka pangaosan. Pak, guru ngaji mah ikhlas, ngajarkeun huruf demi huruf Al-Qur'an. Metode udubiah diajarkan. Mim patama te patah tamim domahmu matam. Tiba heula dugikeun ka ayeuna aya teh di Pemda, di Pemprov guru ngaji demo minta kenaikan gaji. Aya teh Bu, saking ikhlasna guru ngaji mah mentakan urang kudunya ah ka guru nga. Bapaknya ah ka guru ngajinya ah. Apalnya ah mere. Arek mere ge nyaah we nyaah. Punten mah,
Zaman sekarang anak-anak gak dimasukin pengajian, ker usum anak alay. Anak alay mak ngomong nage melotot, lidah nage keluar. Lo, gue, en. Bapak lo, bapak gue, lain. Panggilin emaknya nage nyokap, panggil bapak nage bokap. Ayah dari nak keluar di dapur, ini kecap. Jang, arek rutan orang bule mah tempoh hula atunya mak. Ada orang bule mah pantes, kulit nage boda, bule. Tato nage danta, naga, harimau, wet, orang dia, kulit hidung, tato orai kadut. Mak pakai anting, mending emas mah hadiah ciki. Asup ke Alpa, sendal dibuka. Iyai, asup ke Alpa, sendal dibuka. Balik memang di Alpamat, dikerok asup angin. Ya Allah, ya Rabbana ya Karim, punten nih al-ummu madrasatul ula, ibu pendidik yang utama, salaki usaha, salaki dagang, magelar sajadah, minta ka Gusti Allah, Rabbana, hablana, ya mang gus atina, we atina, terus ini mah tunggirna we atu, meni atina, atina, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Minta doa biar punya anak yang soleh-soleha insya. Gelar sajadah, buka ta Quran, gaduh Al-Quran gaduh. Punya Al-Quran punya, osok dibuka. Dibukaan weh hungkul. Dibaca nama tahara. Riwe neng ajijah mamaik baca Quran unggal poe kunaon si mah kamari mah geus teka tinggaleun nempo wae si Lesi dicekek ku salakina Gusti pacamat geus mah awakna leutik lak-lakana ngageser mah dilaporkeun ka polisi akhirnya teh dicabut teu laporanana. Darul Ifta Mesir mengatakan jangankan pukulan, jangankan tamparan, ibu ngahina salaki, salaki ngahina pamajikan. Ibu ngabentak salaki, salaki ngabentak pamajikan, termasuk kekerasan di dalam rumah tangga. Al-Imam Nawawi mengatakan, hei jangan sampai engkau memukul perempuan. Kalau seorang istri itu bersalah dan harus engkau memukulnya, jangan sampai seberat daripada tisu. Ia tisu berat apa hampa? Hampa. Begitu mulianya derajat seorang perempuan di dalam Islam. Mudah-mudahan Allah jaga rumah tangga orang sadayana. Amin. Ya Robbal. Mentakan aja salaki datang. Senyum. Ya mas salaki datang. Bibir handa pak kenca. Bibir luhur kakak tuhu. Menyon lebih wirna. Ayah senyum pas salaki. Lamun salaki mawa duit. Tuh. Mending alende. Papa. Mau emam dulu apa bobo dulu? Hei. Sarua mak, salakin lagi ogohan bawa duit mak. Emang mam sama apa sih? Sama cemur etol. Semur jengkol mau dan maksudnya. Gitu bu, biar mesra sama suami. Entong eleh jenuh bobogohan. Neng Ajiyah di jalan mana tadi mak? Jalan Talaga di alun-alun. Gusti mak, ayo naik boton dua anjeng kabogoh nak meninangkot. Dwe. Dagu nage ngemplek ku jeng kabogoh nak. Lah, ngus kawin mak boal gitu il. Boal. Itu percayaan, emak jeng si bapak ondangan naik motor, emak antel weka tenggung si bapak, noncek si bapak teh, kadituan saeuti. Emak ditikungan rag-ragnya mual karasaan iya. Engke nyampe tempat hajat karak sadar, ho kamana pamajikan orang ges ewe. Ya Allah, cium tangan kacaroge insya. Dan buat jadi suami pun tenpa, dalam kitab Uqudul Ujen, ibu-ibu lebih gampang masuk surga dibanding bapak, amin. Ibu-ibu lebih gampang masuk surga dibanding bapak, amin. Jangankan sholat, baca Quran, puasa sunah, nyusuan budak ke ibadah, nyusuan budak ke ibadah, komodei. Apa menikah cok aki-aki, bapaknya. Pakai baju bagus, bakal suami ibadah. Ini kan lain ya pak, pakai baju bagus, bakal kondangan. Kerudung bagus ke pengajian doang di imah pakai kutang bukan cingan. Mirip kelong wewe. Dan buat jadi suami mak seep bedak pakai kapur barus. Eta halis kan lah neng pakai sifat pekah jedat jedut. Iya mak ayah halis dikerok tapi ken kalenang. Pakai sedok, sedok murah. Keluar imah breg hujan atau ngalehle. Ya Allah, saya mau nanya nih, ibu cinta enggak sama suami ibu? Ibu cinta kacaroge ibu? Bapak cinta ke istri bapak? Tuh, hentri jawab iya. Ibu cinta ke caroge ibu? Bapak cinta ke istri bapak? Dok? Awal rumah tangga mah meni mesra, mak. Katajong, saeutik, ayang. Atit, gak atit, gak?
Aina we 10 tahun, 20 tahun rumah tangga, katajong atuh dulu kumata sia. Ya Allah, cinta sama suami ditunjukkan dengan kasih, dengan saling seti. Tapi kalau kita cinta kepada baginda Nabi, yuk orang seurkeun maca sholawat. Orang sholawatan yuk. Yuk. Kamana? Ibu hoyong sholawat lagu naon? Ah? Oplosan. Oh, moal bisa atuh pacamat rupa-rupa yang nama sholawatan teh. Muhammadun, eta Muhammadun, Muhammadun Nabi Una Iwape. Kurang jadi Iwape. Sholawat boleh dengan lagu apapun, tapi ingat jangan sampai mengurangi rasa cinta dan takzim kepada Rasulullah sallallahu alaihi sallallahu wasallam. Sallu alaihi. Molohok wae. Salatullahi wa salamu ala Taha. Salatullahi wa salamu ala Yasin. Ala Mak pengen ngambil mangga susah di atas pohon, mesti pakai alat. Tau nami alat nata? Gantar, galah, taraje, teteh bahasa Arab namina al-wasil. Jadi pengen hajat kita dikobul, banyakin tawasul, utamina sholawat ke Kanjeng Nabi Muhammad. Ibadah ada yang diterima, ada yang ditolak. Sholat belum tentu diterima. Ya kumayak diterima, bah karaki Allahu Akbar, seblakan kan dibayar. Suami Allahu liman hamidah, pepoyan orang can diangkatan. Tapi ada satu ibadah yang sudah pasti diterima ku Gusti Allah, nyaeta sholawat ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mudah-mudahan ku seueurna orang sholawat, hajat orang dikabul. Amin ya Rabbal. Ma, walaupun orang tua boga anak penyanyi, emang daek ngomong neng, kelamun bapak sakartul maut panyanyikeun barang tilu lagu nyanyi. Nu kahiji sambalado, anu kadua alamat palsu. Embung KBG hoyong dingajikan kuno jadi anak. Lalu saja mentakan sok didik murangkali orang sadayana. Insya Aina kerusuma gempa bumi nembe kamari di Cianjur. Aina masya Allah karaos dekat di gempa na ce. Aina no karaos aina hente pengitunya. Pantes cekanjeng Nabi iza zuharo zina warriba fi koryatin pakot ahalu li anfusihim azab Allah. Jika perzinaan, riba, ngerasuk di tengah-tengah masyarakat, maka dihalalkan bagi mereka diturunkannya azab Allah. Kabuktian, kabuktosan, gempa bumi, tsunami, gunung meletus, dan kini masih banyak yang ngomongin virus. Leres aja, Neng Ajijah lewat rumah sakit, Pak Camat, tadi tanya ibu-ibu ngajajar, betulnya gelaran dute, bu, kunaon bu, kena virus, Neng. Virus naon tuh bu, virus kolorna. Pertama kerana, kemarin. Kenapa banyak bencana, kenapa banyak musibah, mak tingali introspeksi diri ke orang sadayana. Di platform manapun, aplikasi video manapun, iklan namung dua lamun ke situs perkencanan pinjaman online. Betul apa betul? Mantakan punten sing waspaos, mudah-mudahan atuh negeri orang masih dijaga ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ibu kuat ngaos dugi ke jam sabaraha? Jam opat kuat jam opat? Enak geus jam opat kurang saparapat. Capek ente bu, capek tau. Ya neng nu capek mah. Neng tong capek-capek atung kayaknya di amplopan. Eh najis amplop. Ah, isina nyahohai ke polisi mah. Kedahnya Pak Kowo, neng aja jaman tong di amplopan. Isina ge ulah. Lamun panitia, terbuka ke era. Gitu lah. Tapi doakan mudah-mudahan saya menjidak ya yang ikhlas. Gak pakai manajemen bah, sekarang dibikinin program baru di TV One setiap Senin sampai Jumat jam 8 pagi. Nama programnya Assalamualaikum Bunda. Cuma kemarin lagi gak tayang karena sidang sambalado apa sambo apa. Manusia Eptun jam tayang abi ku si sambo. Tapi alhamdulillah yang sedikit ini mudah-mudahan sing manfaat. Gak pakai manajemen, ibu bade sumping ke Karawang mangga. Naon patokana keluar tol Karawang Timur arah Sehkuro. Tanyakan be bumi neneng Ajijah, ayah imah 8 tingkat yang mobil 8 siki. Tak imah orang tuh kangen imah etak maksudnya. Ini molohok wae. Areknya SMS, telepon, mangga. Kalau waktunya kosong, saya sehat insya Allah dateng. Cuma kade panitia, pami bade nge SMS tong singkat teuing. Sok bingung macana pak. Kadang ayah panitia nunga SMS, mikum. Kok abis dijawab be, walam. Ayah ini nulungi singkat, pak camat, as.
Naon yuk as? Abi jawab lah XL. Naon tuh as? Assalamualaikum. Naon si XL? Kum salam. Yuk jangan ngawur. Kita kembali ke lab. Anak buah tukul meureun. Alhamdulillah ta. Aya caina. Teu lah nyami. Kamari ngaos ka Wonosobo di pasihan teh cai bodas we ba. Alhamdulillah geningan kelembur sorangan mah di pasihan cai enteh ta. Teu lah ah. Geuning eueuh gulaan. Alhamdulillah doakeun sing sehat, sing panjang yuswana. Kedahna Pak Camat Neng Aji Jatin teka Majalengka dinten ena teh. Kedahna mah ka Melabuh Aceh, kan ku sabab anu ngondang. Nek naon jojo ka Aceh? Pindah ngalangkungan kadinya teh sok janjian pamingaos ka Bantarujeug, kalema sugih janjian di Polsek Talaga. Ta alhamdulillah ena mah pendak teh sareng ibu-ibu di dieu. Alhamdulillah, Bu. Ibu. Neng Aji Jah hoyong naros. Namanya orang tua pengen punya anak soleh-solehah, leres teh. Segimanapun punya orang punya anak pinter nyanyi moal daek ke pasakatul maut panyanyikeun lagu 3-5 lagu pengen dingajikeun kudu jadi anak, leres teh Bu. Mentakan oge yang namanya anak tuh gaduh hak taon hakna pak nu kahiji ayuh sina ismahu idza wulid, kasih nama yang baik. Ibu pasihan nami nu aya artina. Ya mentang-mentang geus loba pabrik Pak Camat kasih nama anak kayak orang Cina. Siapa nama anaknya Neng? Linglung. Eta budak lieur we jeuna teh. Neng Ajijah urang mah orang kota. Siapa nama anaknya? Hernia. Hernia cek orang kota, ceuk cek orang lembur mah Burut. Eta budak patasan cacingan. Wae. Tapi enggak usah sok eksklusif. Ajijah, kita harus Arab. Panggilnya Akhi Ukti, harus Arab ya. Emang siapa nama anaknya? Ijroil. Ijroil, atuh bapana kegering pak Ijroil datang, gue lepak modar. Ini anak kenapa susah dibilangin, ini anak kenapa penyakitan baik, karena nama adalah sebuah doa. Yang kedua, fal yuhsin adabahu, berikan didikan yang baik, masukin ke pengajian, masukin ke pesantren, insya tongsiun. Di Kerawang masih banyak yang protes. Neng Ajijah, emang anak orang lamun asup pesantren keluar jadi naon sih, jadi jelema. Aku keluar pesantren jadi bebegi. Ibu nanam padi, rumput ikut. Betul gak Bu? Nanam rumput, padi belum tentu ngikut. Betul apa betul? Tanamin dulu ilmu agama, dunia bakal nuturkeun. Insya tongsiun. Tahadus benikmah, kapungkur kantos ngawas di Cipasung. Kuliah ke Al-Azhar Mesir. Itu di Karawang sawah ngagebiar. Anu saha coba? Nyemang tongsiun abah. Ima anak hayang masantren ulahun pak. Pak Ujang hoyong masanten atuh, ulah, cek abah ulah, ulah. Emang kunaon si bah, lah balik masantren, paling ge proyekna proyek tahlil. Proyek tahlil, komo paku lamun malam Jumat aya manuk buuk. Aya tadi di manuk buuk, burung hantu, sibuk RT, lurah nelpon Amil. Mil, siap Mil, aya naon lurah, eta si aya manuk buuk, isukan aya nupayah Mil. Lumayan 7 poe tahlil. Naon cok Amil teh bener lurah emang beas urang yang geus seepuhan. Pak subuh-subuh aya pisan ngumumkeun di masjid innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cok Amil teh bener pisan tebakannya Pak Lurah. Sing goreng saha nu mau teh mitohana si Amil pisan. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, anak soleh udah pasti pinter. Amin. Anak pinter belum tentu soleh. Betul apa betul? Ma anak soleh mak emak gering, bapak gering, ngabring dibawa ke dokter tah budak soleh. Tapi nu kumaha budak pinter, emak kena batuk pilek kumpul, buru-buru sawah kebon dijual, da eta mah harta warisan. Betul apa betul? Nih, abi bade naros, mak bi sebagai orang tua bisa melikeun sawah jeker anak, bisa melikeun kebon jeker anak, anak bisa moal melikeun sawah jeker kolot. Moal. Loba teuing Neng Ajijah sawah mah, atuh beas we sakarung, anterkeun ka imah kolot sabulan sakali. Pernah teu? Henteu. Loba teuing sakarung mah Neng, atau kue be kue iraha dianterkeun ana. Tuh lebaran. Datang Pak Camat sabu sataun sakali, datang ka imah kolotna. Duh, likum. Likum salam. Ma, Neng nyandak kue jeker emak. Kue naon Neng? Kue ranginang jeung akar kalapa. Neng geus nini-nini aki-aki dibere akar kalapa. Atau ku dikeum 40 peuting karaka catruk akar kalapa. Naon cek indungna emang mana boga kue tuh kolot mah henteu dibere oge teu deukeun menta terus sece simpen be di pandaringan. Gusti eta budak teu pandaringan ngajerit teu pandaringan. Mah
Kunaon neng, iya beas meni loba. Oh ya bapak maneh ngadeso, kunaon sih teu boga beas, teu. Ya cokot itu tilu gantang mah tuh, kolot. Urang mah nganterkeun sakelele ti keranginan, kuat ngarampok tilu gantang beas nih mah kolot eta. Betul apa betul? Belum tentu dimakan, Mak. Sore datang deui anakna tah. Dikum. Salam, Mak. Neng ngandak kupat jeker emak. Naon sayurna neng eta? Sayur entong. Gening maneh boga entong nang di mana sih? Teuing nang di mana meureun? Pantesan bapak maneh dengan entong diisuk tapi ka peuting eueuh. Anu bapana dipuncit cenah eta teh. Belum tentu dimakan, Bah. Ya Allah, ih enggak percaya mah. Besokna beres salat Idul Fitri, urang kan sok ngabring ka imah kolot aja. Anak minantu dibawa kan biasana Pak lamun lebaran sok sarandih we kunaon bener nya mah datang ka imah kolot liku ma lebaran loba dosa bae anakna ceurik indung bapana ceurik minantu ceurik incu karak 3 bulan dihadap jejeritan ngiluan ceurik ti jam 8 isuk Pak beres-beres jam baraha jam 6 sore. Kunaon eureun sih neng kacapean. Neng geus kacapean mah peribeut teh teh bah mah neng hoyong pam aya naon sih nakal eta kueh nang ti maneh, kupat nang ti maneh, didahar ku maneh. Ya Allah, perjuangan orang tua mah luar biasa aja. Seorang ibu 9 bulan 10 hari, ibu wanita yang mulia derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung. Mengandung lagi. Oh, 11 anak eta. Sabulan 2 bulan mabok wae indung mah. Sabulan 2 bulan papah mama hoyong nu haseum-haseum. Engke heula nya mah papah neangan heula ucing. Arek ngelahirkeun pilihanna cuma 2 kalau enggak hidup mati. Itu seorang ibu luar biasa. Selesai dilahirkan diambil bapakna, diazanan, dikomatan langsung di papangku. Anak raja, anak raja. Anak raja, anak raja, tukang cilok padahal bapaknya eta. Raja cilok meureun mah. Moal ieu disebut anak tukang cilok. Semuanya disebut anak raja, betul enggak? Enggak ada orang tua ngejelekin anak, yang ada anak ngejelekin orang tua. Betul apa betul? Makanya cek Kanjeng Nabi celaka, celaka, celaka. Engkau yang masih punya orang tua tapi tidak bisa masuk surga lantaran tidak bisa bakti karena janten indung jeung. Oleh karenanya sebagai tanda cinta juga penutup tausiah Neng Ajijah hoyong aya 2 nini-nini ka payun. Pak kadi 2 anta. Tadi pengker teh hayu hayu ke menang hadiah hayu. Tanda pake jilbab hideung hiji, pake bergo coklat hiji. Hayu kadi mah. Edeh. Aya si Andin datang. Kadi mina kadi tarek. Edeh. Pak doen dong, pak doen, pak doen dong, pak doen. Kadi mai, kadi mina ta. Alhamdulillah. Naik mana naik. Let emang mau sulampe wae di handalah. Kadimi. Alhamdulillah mi damang. Alhamdulillah. Mana hiji deui? Mana mina? Ma damang ma. Alhamdulillah. Kadimi na ta. Kadi kapayeun ningalina tuh. Deh meni garelis nya. Inilah artis KDI yang tereliminasi. Keprok lah atau keprok? Mata Japati main dikeprokan. Mak arek nyebrang. Inyak lelahan wae. Kaditun atau saeutik ih meni haleurin. Papunten, pasahana mina. Juan sih. Ajuan sih. Gaduh putra bare hiji. Tilu. Gaduh putra tilu. Ngereyeuh kene? Gaya. Sholat maksudnya sholat atau perak wek ngereyeh wae gaduh putra tilu tos tegaduh caroge tos lami jadi randa tos tos lami hoyong nikah di itu kahan udah ikun atu Pak Juan sih gaduh putra tilu tos tegaduh caroge edeh senyum aja masa hana mina emak ma'o'oh Pak Ooh, gaduh putra bara hiji mau Ooh? 5. Gaduh putra 5. Gaduh caroge? Testa ngantuk. Oh randa di sarua. Pak Camat randa ya. Di data maksudnya teh. Pak Ooh orang mana Pak Ooh? Dia. Orang dia. Nau nami lemburna iya teh? Sukamukti. Hah? Sukamukti. Kamu ini letik suara teh.
Sukamukti, Sukamukti, Kecamatan Dalengga, Kabupaten Dalengga, Provinsi Jawa Tengah. Oh, jauh-jauh teh, Jawa Barat. Aku Sukamukti pindah ke Jawa Tengah. Jawa Barat, Mak. Pak, Mak orang Sukamukti, desana naon? Mekarhaja. Kecamatan Mekarhaja. Kabupaten Majalengka. Provinsi Jawa Barat. Ah, bener iya mah. Urang kudu ke Jawa Tengah. Tes heula ceuk bisi ti Wuhan ye. Turutan mangke menang hadiah, hayu. Pancasila, satu. Tuhanan Yang Maha Esa. Hebat, keprok atau keprok. Dua. Kemanusiaan beradab. Kemanusiaan beradab. Emang orang kudu ala radab, ce. Tiga. Pengadilan agama. Ah, are mah are kawin deui. Tiga, pengadilan agama. Geus kajeun kumaha emak we lah. Opat. Kerakyatan dipimpin camat. Kerakyatan dipimpin camat. Oh, nyeleh Jokowi meureun. Kerakyatan dipimpin camat. Hidup camat hidup. Lima. Munggah haji. Eta mah atuh rukun Islam. Urang di Pancasila kulon ka rukun Islam. Aduh. Pas maman tong dibawa kuis, bisa aprak-aprakan. Turutan ke menang hadiah. Aku cinta. Aku cinta. Edeh. Cintaku kepada Rasul. Cinta kepada Rasul. Aku rindu. Aku rindu. Edeh. Ma ooh nyeri hutu. Ma nyeri hutu teh. Menongging wae. Aduh, ma teh jimat ya. Langka teh aya deui. Eceu hoyong kenging barokah hoyong. Pengen dapat karomah pengen. Isuk isukan wae. Neng ge hayang ceurik, tanya atuh neng kunaon ceurik. Kunaon nangis? Katincak ceurik tuh. Emang ge katincak pincak. Ma, ya abi gaduh hadiah kanggo emak. Emak hoyong nu beureum, hoyong nu biru. Nu biru. Nu biru. Hayang nu beureum, hayang nu biru. Beureum. Ada tuan saeutik atuh. Kira-kira kumek dipake naon? Hah? Aek meuli pulsa. Ari emak gaduh handphone, obogeun Facebook. Noh ngaran Facebookna mah oh ini jendil@yahoo.com cenah. Tampinya mah tampi entong kaluar peuting-peuting ya. Paur lo bapak muda. Enak kerusum tuh pak, kasih kuda kajati sari, kasih huni kajati rasa, pamuda zaman kiwari, nini diper. Astagfirullahaladzim, tuh ini acan, tapi nyama, tong keluar peting-petingnya, tong meli cilok wae, emang nih buru-buru, sok tampi tah, mudah-mudahan sehat, cing panjang umur. Ini mah melohok wae. Oh, hayang nubereum, hayang nubiru, mak. Nubereum. Mak, tadi ya. Mak, hoyong tuh panjang umur. Hoyong. Hoyong para 100 tahun. Kumaha di. Pinter, dah orang mah umat Kanjeng Nabi, ya. Mual tebih usianya di Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi usianya dugi ke 63. Lamun emak usia geus 62 tahun, 12 bulan, 28 poe. Oh sapoe deh ya meren. Menang barokah. Mak emot kena teh usia mak sabaraha aina. Ah 17. Ya pake legging teh ya. Oh pake legging. Tampinya mak sing sehat, sing panjang umur. Ya hebat ya. Panitia selain ngundang Neng Ajijah, isukan mak aja di Indosiar. Setel TV nanya, jam 12 berang mak aja di Indosiar dalam acara patroli. Oh ditewak meren kubu aku. Buser. Mak ya, Ari Kanjeng Nabi lahir di mana? Mekah. Di Mekah, di Kurep Kenana di mana? Di Talaga. Oh, gini kan di Talaga, di Madinah. Hampir aku aprak-aprakan ke Talaga. Kanjeng Nabi lahir di Mekah, di Kurepken di Madinah. Mak arek di mana?
Madinah. Nya kabalik bareng. Mama di Talaga we, eueun nu ngagotongna jauh teuing ka Madinah. Ma, adik Kanjeng Nabi lahir tanggal 12 Agustus. Astagfirullahalazim. 12 Rabiul Awal. Kulon aplak-aplakan 12 Agustus. Eta mek balap karung meureun. Pada malam tahun baru. Tahun gajah. Tahun baru. Iya aja tangges nini-nini ngaji teh sok karunyem. Mentakan ngaji tong nungguan nini-nini. Mumpung dijag-jag masih ngora sok ngabring ka pangaosan. Insya Allah, alhamdulillah neng aja jamual tiasalami. Waktu juga sudah asar. Terus iya abis sareng pacamat, sareng paku, bade langsung ka Soekarno-Hatta naik pesawat Garuda. Aya uleman ti Perdana Menteri Malaysia dalam rangka khitanan si Upin jeung si Ipin. Meni molok wae. Yuk sebelum kita akhiri pangaosan sami-sami orang ngadoa, mudah-mudahan orang kaya ilmu manfaat, hajat orang dikobul, urusan orang dimudahkan, wabil khusus ieu Masjid Jami Al-Hidayah sing janten majlisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astagfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdai wafi ni'amahu wa yukafiu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma aghfir lana dhunubana wa dhunuban waliwalidayna warhamhuma kama rabbawna sigara. Allahumma ij'al majalisana hadha majalisa al-hidayah majalisa rasulillah wa ayyamana ayyama rasulillah wa layalina layali rasulillah wa asrah sudurana bi'ulumi rasulillah wa amla' qulubana bihubbi rasulillah wa ajma'na ala habibika al-mustafa birahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mohon kan dihapunten bila ada kelepatan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga.